Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya peserta lomba sajak Sunda Putra nomor urut 7. Godi Suwarna, geus mulang Pangeran Hamlet. Renghap napas nurek sirna ngageleyeung, katumbiri tengah peting jemplang jempling, antara panto dunya jeung akhirat. Aya gemplong duka teuing palebah mana tungtungna. Ajal ngungkuntit ti barang indit, pangalaman beak tina pananggalan. Ajal bagja temen anjeun deukeut sandiwara, dikepung sungut katiga. Layar hideung ting belegbeg ting kolebat, sinar surem ti sasama nganodoho dinu poek. Males pati ngan sakadar micen getih tepuguh, nu tumiba geus dipicuk pikeun diri ti ajali. Kacecep nu karahaan ditampa hamo ditampi rek dibuntel di nahate, disimpen di gua simpe. Ajal ngungkuntit ti barang indit. Ajal bagja teuing anjeun geget. Layar hideung geus cunduk ti langit mongklek, nutup lawang sigotaka mendetkeun hate. Sugan sirna kaperih nu ngagerihan, alam barjah pamuga sing narawangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.